Lamak bana makanannya, tambocie udah. Nu teu apal ya ayeuna teh aya bajambak kapau besti, nasi kapau hiji-hijina nu di soreang ieu nya. Masakan Padang teh salah sahiji favorit urang karena dominan lada jeung asin besti. Teh mana parasmanan di dieu mah jadi teu kudu lila-lila nungguan di ladangan ku si mamangna. Geus kitu pasakana teh lekoh berempah full pokona mah non MSG deui nya. Lamun dahar makanan Padang teh urang mah sok wareg nepi ka peuting besti komo lamun bulan puasa mah nya. Lebih dari 50 menu aya di dieu nepi ka jangar urang milih naon wae besti. Wajib dicoba gulai tunjang, geus kitu telur barendo, ieu teh nya geus kitu teh kepala ikan kakapna aduh Endolita Bambang Suganda pokona mah. Tempatna lega aya 2 lantai, jadi rek mawa sakompi ge ieu mah asup besti, terus teh lamun di luhur mah nya pemandanganna teh sawah, jadi aduh asri pisan gitu nya. Menu jajanan oge lengkap besti, ieu teh rupa-rupa ngan urang poho deui ngaranna anu urang inget mah bubur kampiun soalna ieu ngeunah besti dicampur-campur tehnya. Teh meunang teh jajan kadinya tapi jeung kuahna hungkul meunang besti ngan ke balikna ngumah wadahnya. Tapi urang pernah harita keur balangsak teu boga duit besti meuli 3.000-an dibere kuahna hungkul teu naon urang mah dibanjur kenying sangu ge geus ngeunah. Lamun lewat tol Saroja ulah poho mampir besti. Patokan namanya keluar tol Saroja sebelah kiri, belokan pertama ngajeblag tanya Bajamba Kapau.